kandang ayam, di kandang kebo, lainnya ayam. Aduh, sakadeng deui pamajikan ulang tahun ya. Ini surprise naon ya? Ngomong di teu loba ya. Kayak sih baju zaman dahulu. Kayak kancingan luhur lagi. Dit air mah bener. Ngajual empang batur. Heh. Beureum kabeh pokona mah. Tapi nu mantep beli naon ya? Aing bingung ya. Aduh. Duit loba teh bingung. Beli embe bae aing. Surprise ke pamajikan. Udah bener jadi juragan mah. Tinggal ngunyah. Aja lah segini aja. Ngunyah terus yang penting lama. Yang penting anak buah gawe. Makan cuy. Bayagehan weng sia anak buah lah. Nafta. Dong. Marabal kotok ulah hujukut. Ya. Aduh nongkon tutup buka. Koncer ya, Bos. Iya, mana kodokna? Lepas. Udah dilepas, Don. Marabal. Kajin kan nakam. Iya. Tenang naik gaji. Oke, siap. Nah, kok gitu boy. Ngerajin. Ya. Target aing ya. Sabulan embe kudu anakan 5. Jolet tuh. Harga 30 aing sanakan di wae. Mantep kan? Boy. Ngomong-ngomong, seniornya kemana yuk? Kan balik lagi jukut. Boy. Cicing bae boy. Bingung orang ngajawabna. Jadinya ngunyah bae tuh, nawaran janto, mending aing nawaran mah. Mau jadi halang. Ngomong orang mau cing bae. Kampret doang diberi koski doang, banyak urut nih ge. Main embe. Boga bos teh ku pelit-pelit teuing. Ulah gitu boy. Sugan bae sia kabawakeun beunghar. Yang serangan kan. Ini bandar kotok, embe. Jangan ada doangan. Nyawa itu loba duit di jalan. Di aspal kok yang macam-macam ke aing. Buntang malu lu jalan jo. Gak ada. Ayam di kandang ayam, di kandang kebo, lainnya ayam. Ih, mana malah ngomong kebo. Mana ini melihat embe. Apa iba ya? Belikan kambe bae lah. Ini kambing guling, pamajikan surprise. Jalan serempit ki loba daun yo. Rata-rata ka kulit aing yo. Aduh. Wah, itu anak buahna tuh. Woi, kade woi. Ka urang. Oh, kade yo. Kasade tuh. Naon? Dio. Naon? Bosnya di mana bosnya? Ih, tadi mau keur ngunyah. Itu meureun tuh kana embe keur ngedeng. Beneran ya di kana embe. Nunya. Sekolah doang aing STM. Poe senyar pagawean, gawe nyar jukut. Iya dina ieu bos, kabangetan pelit. Batur mah. Salah jukut mah make arit make naon? Make gunting. Parah. Aya geng ngalajukut mah make arit, make gunting. Namanya kut buuk. Ya bebeunangan atuh.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boy, tamu. Bayar kawalan. Bungkus. Kembalian ya, ya. Oke. Mbak bagus bener, Mang, yo. Dijual malah, Mang. Buset, tah meuli rokok sabungkus duitna 2.000. Nu aya tekor aing, buset. Dah, ese boga bos pelit mah. Hih. Udah ah. Enggak luas di dia mah. Ada guntingan. Gila, kuburat dijukutin. Sakit doang. Mang, ya emang dumbo oh, Mang. Ente tinggal pilih tuh, Mbe. Hayang nu model kumaha. Di urang mah nu Mbe ge aya, Mbe si mana lagi gitu. Jeule tuh. Ih, lu bener bah sih, Mang. Si mana lagi mah iya, Pan. Buah mangga. Mang aya embe si mana lagi? Atuh beda di dieu mah. Ye. Bedana kumaha? Atuh Mbe na kitu, si mana lagi? Aneh tuh jelas tukang embe. Embe nu gede tuh, Mang tuh, hayangna urang nu gede tuh. Tuh betana gendut. Oh, itu. Itu mah keur-keureuna. Ajeuna dibeli bae ku urang. Anu mana nu gede? Oh, 2 juta. 2 juta. Hmm. Lotik 2 juta mah. Tanya urang teh kajual empang. Tapi Mang, orang udah beli embeg ya. Dek ditenen di dia, sekalian dipaparonkeun. Jadi didinya Mang nu urusan. Oh, gitu. Boleh, tapi bagi hasil. Jadi, Ya, Mang, duitna Mang. 2 juta mah leuwih tah. Ya, siap. Tapi urusannya Oh, orang sabulan deui ka dieu. siap, Bos. Siap. Atuh geus Mang kitu bae, Mang. Urang rek balik ya. Mang, urusannya? Ya. Awas tadi urusan. Oh. Tadi urusan orang nu urusan yo. Tenang ya lah, tenang, Bos. Wow. Coba gaya teh jelema. Woi, domba. Tadi sih. siapa sih lu manggil aing domba? Tuh, saya kira itu tuh. Udah. Bos sia koeng tuh, embe 2 juta dibayar 5 juta. Woi. Mata bohong bos sia di ditu, biabe. Wah, bener Mang. Oh, jeung ka ditu. Waduh, kebagian mere orangnya. Pasti kebagian, kabehan anak baru ngomong bae tadi ge. Yang mereka pelit-pelit di hati doang. Sebenarnya di luar mah loyar, sayangnya mah. Kunaon sih? Lu mau jari gitu ya? Jasa. Ini ngomong mah. Pas paria. Bos. Naon Adieu dibahas sih? Kadieu heulan ya urang nanya. Emang eta bos urang ngomong naon bae ka didinya? Ih, nyana menang duit ya aing. Oh. Anak buahnya bakal menang bonus. Kabeh. Alah. Mau jari gitu sih mah. Mang, bos urang mah pait jasa. Ye, batur mah ngarit ya ngalah jukut heuh. Tuh, jukut jalan kurang ieu. Batur mah make arit. Urang mah kuning. Belit-belit nah. Astaga. Batur mah narek gaji heuh. Minimal UMR ke naon ke heuh. Ditaikkan 1.000 setahun. Kumaha pelita. Sakitu ge naik sih ya. Ih, itu ngalan jukut doang. Ngaco, hang naik gede mah atuh. Da ente. Urang semoga ieu sagokan ieu. Buset, itu mah langgokok. Capi, capek buruk. Bos urang mah nya nama. Suhu truntah. Buruk dia akan terus. Sugan bae kadang ngeuling berel. Udah deket-deket orang mana? Sungut orang kampung bau. Setelah aku bos. Iya, tuh orang beber bebas. Langsung sekali itu lah. Ngahina doang ka DG. Saya ngeliat bong. Sayang. Joget dah sekadang. Sekadang. Joget kudu daek. Nah tuh. Kudu daek. Joget tangan orang. Atur terus hidupan. Gerak. Kita gerak. Yo, keju bae. Hang lobo-lobo mah joget tuh di pasar. Bos, non bos. Nah, eta karak bos lu bager. Joget doang yang juga. Daek aing joget nyampe sore ge. Joget segala lu bari cepet. Nyamper ke bos heula nanya. Aduh, embe nya mah. Sugan be kabagian. Woi, bos. Woi, kebeneran. Embe cenah geus aku. Saha. Ih, serius bos, tadi orang kapan Murah juga murah, 1,5 juta. Beneran.
Jujur atuh Tuh, bos, oh, jujur. aya tuh 1,5 juta. Tadi anu kapan orang di dinya cenah dibayaran 5 juta eta embe. Tuh, pokoknya mah aya jatah dinya mah ya. Kurang dibere. Kalau mau omong, cing. Astagfirullahaladzim. Bener-bener aku boga bosku pelit-pelit jasa. Ih, aing tadi mesen kacapi ke Harun. Harun, kacapi aing mana? Kanan lu terkena poho, udah pentas duit mah. Ih, aku marahin. Harun, adio heula eta kacapi aing mana? Bar bos. Ayo. Lambat lah. Ih. Kan dua. Isi aing di tanah geus sing lobang lah yeuh. Kacapi. Mana euy? Oh, Dek. Rek ada oh. Buruk bos saya gitu. Anu buruk leungeunah. Bos, saya nyaho mah. Astagfirullahaladzim. Bener. Anu kieu aing daek yeuh. Anu kieu leungeunah. Rugi Nuhun, bos. nuhun. Tak kabel biku 10 mah rugi. Nuhun ya, nuhun. Anak buah kamarana deh ya. Iseng serangan. Ih. Oh nya. Mbeng geus ngalahirkeun. Kudu mereka kabar ya kanu boga. PAB lah. Bro. Simpenan mana yang geus ngalahirkeun yeuh. Alhamdulillah anaknya sehat. Tinggal kirim. Oke, sip dah. Bu, Bapak kemana sih? Tenyaho, Bapak sih tisuk yang balik-balik ke mana bawa. Coba telepon atuh Bu bapaknya. Iya, HP na geta ketinggalan tah, ada telepon ke mana tuh? Oh, Privatisasi ya. Ay, Pak. Bro, simpenan lu udah melahirkan nih dan anaknya sehat. Wah, main serong salaki aing. wah tersalah deh iya mah bebene Bapak Bu. Soalnya kemari mancung nyala Bapak jalan yang awewe. Rambutnya panjang jasa. Nu bener sih, Cung. Bener. Tuh Bapak Bu. Ada sia. Jore-jorege, berani-beranian main serong. Tarang aing. Aduh, sial ini tuh kubang ngecok. Action. Oh gitu, gawe mah kudu rajin. Pokoknya jatah aing yo. Embe sabulan kudu endog. Sembendogan. Action. Yo, ditambang yo. Tadi 2 juta kan? Tah, dibayar leuwih ku urang, asa daek ngurusan. Iya, siap pokoknya mah. Ini karyawan orang epannya serangan dia. Butuh ngarokok naon pan? Kumaha ban jukut. Mana ban jukut. Action. Nah, oke, itu kudu rajin. Ya, bos. Jatah aing ya dong. Aduh. Action. Harun.